Cobi pangawasin ayat 15 na. Sanggeus narima duit, eta para prajurit teh tuluy uar-uar sakumaha papatah eta. Nepi ka ayeuna oge di kalangan urang Yahudi mah carita kitu ti eta prajurit teh aya keneh. Emohon deukeun ka ayeuna. Dugikeun ka waktos ieu kitab diserat ku Rasul Matius saurna kapercantenan yen layon Gusti Yesus dipaling. Dipaling mohon. Ya, malih mah dipaling ku murid-muridna. Saurna masih kena dipercantan ku sapalih orang-orang Yahudi. Malih mah ieu rekayasa imam-imam tangtos golongan imam-imam anu sanes kumargi ieu kepala-kepala imam. Ngiring percantan, ngiring kabaud. Kumargi kabohongan saurna zaman kiwari mah anu teras dicarios kan janten tiasa dianggap yen eta teh kajantan leres saurna eta teori na sabatos kitu tah sanaos teori na nembe ngawujud ayeuna tapi saleresna ti jaman kapungkur parantos aya kajantenan sabatos kitu janten aya anu percanten seueur saurna orang-orang Yahudi anu percanten keneh karena ieu cariosan karena ieu laporan. Nah gitu kumargi anu ngalaporkeunana tukang jagi nah nyalina tapi saleresna anjeunna panginten sapertos naon teh kitu nampiling dirina nyalira kumaha kabolekerkeun yeun anjeunna sanes prajurit anu tanggal war terus di disogok teh ku artos tapi kumargi artos janten dugikeun ka anjeunna henteu ngaraos isin yen reputasi kaprajuritanana parantos diruntuhkeun kumargi kasaksian anu henteu leres kitu.